Terutama pemirsa di Jampang Kulon, Surade, Surade beda jalur. Jampang Kulon lewat Waluran ieu mah ya sajodo biasa. Ka dieu deui ka saung tani deui ya. Diajar ternak dogar. Mumpung masih ngora lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, pemirsa. Sore ini persiapan berangkat pengiriman pejantan ke ke Jampang Sukabumi paket breeding. Nam. Paket breeding kelas sedang. Sudah masuk pemirsa, berangkat. Tah bibit daraan bahan big. Sudah kawin satu, mudah-mudahan jadi. Ini dara nih, yang putih dara ke Jampang Kulon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah pemirsa, saya nyampe di Jampang Kulon nih, nganterin daraan 2 ekor. Ini daraan masih dara pemirsa, genetik rancung. Tuh jam 6 pagi nyampe sini sama satu pejantan ini. Nah, untuk pejantannya yang ini, yang putih. Jang masih kene bingung. Nah, ini untuk pejantannya. Jadinan rasa. Mudah-mudahan mah mulus. Ini domba masih ada. Domba Garut mah geus aya di dieu ge ngan urang ngobrol heula kumaha dongengna ieu pangna tiasa. Nyambung jeung saung tani, Pak. Jukutna, Pak. Nu ieu parab sebian. Iga, ini mah ngancah iga karena mudah-mudahan lah genetik dua-dua. Sopa. Karunya perjalanan 8 jam. Sarapan. Ya rumput sawah. Ah, aman. Tengah rumas. Ini. Nah, Pak di Bali ya, Pak. Nah, ya Pak Haji Rahmat pemirsa. Saya nami teh Pak Rahmat. Rahmat, mohon. Nah, udah ngobrol dulu ya. Pak, ya teh lemur naon, Pak? Ya teh Kampung Cinagen. Kampung Cinagen desa. Kampung Cinagen desa Nagrak Sari. Nagrak Sari, Kecamatan Jampang Kulon, Kabupaten Sukabumi. Kabumi Selatan pemirsa, lumayan ya kadituna ka Surade ujung genteng ya, Pak. Ya, Surade ujung genteng. Salam we urang Surade, saya dua kali ngirim domba ke Surade. Sekarang Jampang Kulon kekalewat ayeuna mah mampir di dia ya sama Pak Haji Rahmat. Pak. Nah, dongengna. Alhamdulillah tiasa tepang silaturahmi teu nguping sorana wungkulnya. Pak di dieu ge domba mah tos aya tos gaduh tos aranakan kumaha ceurosna make hoyong dikirim deui ti saung tani. Janten ningali dina YouTube pawitana mah kitu Pak Ustaz. Tilu tahun tapengker. Janten jadi hoyong kumanya lah hoyong genetik baru lah gitu. Karena katingalina gitu pami ya secara konten mah kan gitu ya, ketinggalina mewah lah gitu, banyak gitu ya yang datang, berarti orang tersebut percayalah dengan saung tani gitu. Katakan yang nyobian terus pami mung terkendala serieu we hambatan gitu teh janten deui teh janten deui pasti lu tahu noh konten mah sih lu daun lah kanang reyot kene mohon kanang reyot paling kidul itu dirakan Cibungur.
Jantan bapak ternak terus 3 tahun di kana domba. Kapung gue rata, abdi mah teu telungsur kana domba. Ari ayeuna ieu gaduh cocowan disimpen di dieu kumaha. Ayeuna mah ku abdi we na mah da ceuteh. Raka tos aya ngantunkeun. Nah, teh ayeuna mah rek ikhtiar nyalira we gitu. Kawitna mah dua. Nya. Seueur nu hayangan ah di paro-parokeun we kita nu. Nya, di paro domba ti dieu mah. Nya. Total sabaraha nu diparokeun tos gaduh sabaraha? Total teh. Ya kira ngelangkung ai 13 mah iyalah. 13 indukan. 13 indukan. Jantana ka dia mah cekeuna sok kadare ye. Jantana kadang-kadang meser langsung ke sen nu jantan di dituna gitu. Oh, tetes nu ieu kan jantan gitu tos nya. Di ditu gitu. Nya. Da ieu ge engal kene ieu ge pejantan ieu ge. Nya paneh mah kanggo nyilang-nyilang we kan bapa gitu. Seueur ieu nya, seueur bibitnya. Naon, ah, seueur bibit kan pejantana gentas-gentos. Nah, gitu. Gitu. Aya nu beger ieu ka dieu ah, ieu cobaan ayeuna mah ka dieu. Kamari ieu ka mana misalkan ieu eta gentos kuna eta kuna baru. Ya ieu mah hitung-hitung nyambungkeun silaturahmi. Terus bapa dari bibitan mah tos geduh 13 ekor tos seueur tangetang ya nyobian saung tani ulah. Nah, kitu lah. Penasaran meureun kitu nya. Penasaran. Katingalina penasaran ternyata ageung gitu. Pa ieu teh darahnya pa nya. 2 3 kali anakan pasti ngageungan keneh. Ayeuna ge ieu kan 2 kali anakan. Katingali tonggongna tos sami ratanya, sami ageungna. Tari ieu mah 2 kali anakan pasti rebeh deui ageung deui. Komo nu ieu natah nu anu bless ieu. Nya mudah-mudahan mah di dieu marulus baranahan. Amin amin gitu nya. Dari ningal rupa ningal ieu mah enak dipandang nah, ke gitu. Grup mah gitu. Oh, dah dia mah jadi resep gitu resep ya. Jadi anjing leos ke sawah gitu ngarit ya. Nongkrong ya, gitu. Lain amalah tos kieu mah gitu. Ya. Bapak sadi dinten damel. Sadi dinten di bumi we paling oge sok eta lah naon ai kitu teh. Ngatur nu ngampas parfum baru dak. Dan incalan hari incalan engkoh calon parfum gitu. Oh, incalan nampas sok nampas. Lu batur sih. 3 tahun kapengker pangaresep kana doma latar belakangna kumaha? Dan ari hobi nama tos lagi gitu nya kana doma. Ngan kapungkur masih kena resep ke mana-mana gitu da kapungkur sok ka Jakarta sok nyupir lah gitu. Ya. Raka ternyata ketika ngingu teh yeuh ayaan ya kur udud mah gitu lah. Lebih ke tertarik termotivasi lah gitu. Dan enggak galeuh hiji anakan diical aya 500 langkung ngate ka punggung teh mah kacang gitu. Mohon. Oh berarti cete prospek oge okay, gitu lah. Mohon. Naik ka punggung mah gitu sabeberapa kali mesti teh pas 3 bulan 4 bulan reuneuh gitu. Mohon. Anakan langsung ical jeung anakna we share deui nu reuneuh ical deui gitu ka punggung. Atuh kitu mah meureun. Saya anu proses seleksi mana? Nah, no? Gitu ya, ada domba ciliannya, domba kacang. Oh. Domba kacang enggak pungkur. Pangna hoyong ka Garut ayeuna. Dia kantos Garut aya. Janten ningalina kieu Garut mah. Abdi kan kantos domba kacang. Ketika 5 bulan teh alit weh gitu. Kamari ge kantos abdi gaduh hiji. Terus 7 bulan dipangku kene. Pica 500 kamari. Gitu lah. Ari ieu mah nu itu geus 5 bulan teh agung gitu kan. Iya oge nomor sabaraha sih ya. Ya sasasi langgung lah. Nya tos sagede kieu ya, gitu. Tah eta. Kacang mah setahun sedek ya gitu. Ada termotivasi nanti eta lah. Didinya. Jadi secara ekonomi katinggalina gitu lah. Amun tadi cek kosa dia mah ngaritna sarua lah gitu. Tapi beda lah kakaranana gitu lah. Panasna sarua hideungna sami gitu. Parabna sami. Matakan tetangga mulai di atas channel jadi hidung gitu kena aja tersep ini yang penting sehatnya pak gitu. Yang penting Barat. Sehat pokoknya kan ada enak dipandang gimana ngalinya nah, tuan gitu. Itu kan resep lah orangnya gitu. Ini kan masih muda jadi umur produksi masih lama gitu jadi masih awahanana tebih lah gitu. Daripada meser anu itu nang orang-orang padahal orang teapal kena doma padahal tos kolot ayo makan real masih kena ngarora si kena darah gitu. Jadi ngajejeh kena gitu lah abdi teh gitu. Kamari ge da ah ieu we cing teh de eta ge da ieu nu ieuna ningal buku-buku tanuk ya arageung teh gitu lah. Ya arageung tunggulna tuh ugat. Ugat teh. Pinten mudah-mudahan mah di dieu baranahan. Amin amin sa jeung har kalampung sae.
biasa panjang lah silaturahmi teh urang. Amin, gitu. Amin. Tong hanya dina domba hungkul ah, gitu ya abdi mah, sareng jalmi teh gitu Pak. Ya. Pak, aya pengalaman salami ngurus domba naon? Salami ieu mah da abdi, pernah aya domba mati? Saya. Aya ulah. Cacan. Aya domba model sakit mata, orap muka itu mata cacan, biasa. Cacan gitu mah abdi ge. Kan kantos saya nyata nu dirinya nu diparokeun. Nya kumaha? Ngabatoskeun teh. Bisa domba cenah teu dahar ye, geus sapoe ka duana gitu. Hmm. Pas ninggalin dina konten gitu. Dikasih larutan serang promah teh dua. Ya. Langsung makan deui gitu. Lain aja jag-jag dewe gitu. Embung teh ambil teh mun, ambil deui. Lain atos reuneuh deui. Mohon. Ha. Mentek kantos ngongo gedang teh gini pan sik sabatu gedengan. Urutan-urutan ngongo gedang ya, gitu. Teu ada ka bujeng mam deui gitu. Ka bujeng daekeun deui. Mohon. Ya. Jadi selama ini mah ngalahirkeun normal-normal wae. Ngalahirkeun abdi mah di dieu teh acan. Oh teh acan. Dan nu ieu mah di ditu tungan abdi ngabantosan. Oh. Ieu teh alimun nyusu ieu teh anak-anak teh. Terus di kumaha disusukeunana? Ah di rajang indungna heula. Asong kan gitu. Oh, asalna mah alimun. Asalna alimun aja. Oh, rajang mah asong kan. Kicing mah. No. Nyusu weh kaditu anak gitu. Jadi pemirsa, domba yang darah biasanya nya Pak, oh, yang baru mau mengurus anak, memang kadang terdaik kenyusuan. Itu teh karena peureus keneh. Tah gitu sih. Ada katup anu menghalangi warna hitam dina putingna teh, eta teh kada dipiceun heula. Oh, gitu. Peres heula susuna, kolesterolna ala, susukeun heula ka anak terus jag-jag namanya tadi saur bapak. Oh. Susukeun deui anakna ka indung. Sakali dua kali nyusu atos ka ditu nama. Gitu. Iya gitu. Ti enjing geus kasian teh tuh. Sareng nunggang ingunna teh nya eta teh. Lah rajang gitu dipasongkeun teh gitu. Pas iya tas maghrib dadah ya, parunya gitu leuleus ya, anak-anak. Ya. Alhamdulillah. Ya, alhamdulillah berarti mudah-mudahan lancar saterasna nya panjang. Amin. Panyangakeun do mana? Abdi teu ngintip video ngirim mah pas bade ngirim teh bade angkat. Kenapa teu dari awal kadang-kadang bade angkat doma orep nyeri panon jadi teu tiasa diprediksi. Anak sos kirim video ari pek teh do mana datang lain misalkan janten nah jadi gentos nanaon tah. Jadi abdi ngintun teh kamari pas naikkeun langsung taya do mana. Efek teh alhamdulillah kaangon teh eta. Kaango pisan bos. Nah. Ya da pirakula da geulis abdi. Oh, da anakna keneh masih bocil. Ngan palagi abdi teh ki hunggul ieu teh. Mampu tidak mempertahankan badanna gitu. Oh. Kita kasih gak enak gitu Pak Ustaz. Ya kan igana reges. Oh. Jadi abdi teh bade diajar gitu. Nah. Walaupun nu maro teh ka urang kun heula lah. Oh gitu. Ah, cetengke heula lah. Heureun seubeuh we. Di dieu heula. Gitu. Nya, di dieu aya hampas tahu mah pasihan we. Tapi siang ya. Siang sate acan jukut jam 2, jam 3 tos beres hampas namanya jukut. Siap. Gitu. Jadi kan bibit yang bagus teh kieu ideal, tidak terlalu kurus, tidak terlalu gemuk. Jadi ideal. Nah, itu nu saya teh. Panyaakeun do mana nampi artosna cing barokah sadayana, apa hajina cing sehat. Amin amin. Ternakna jengkar baranahan. Amin amin. Teras ieu mah biasa dibuka kaos kanggo papanasan biasa deuna. Biasa ningalian tuh di toko. Karoong ditanya. Nage. Udah mana ge noong. Apal cina eta kaos. Tuh. Pemirsa alhamdulillah. Baraya jadi baraya saum tani. Terus lebet grupan. Terus dilebetin ke grup. Atas. Ya sir wargi lah. Mohon. Ya, urusan doma ngobrol doma. Ya pemirsa, salam ngarit, tetap semangat, salam sukses. Alhamdulillah saya nyampe di Jampang Kulon. Ya mah nyambung ke silaturahmi. Ileuleuyanye. Mudah-mudahan cing mulus rahayu berkah salamet. Nungurusna jeung anu diurusna. Amin, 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 amin. Tetap semangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kang Rizal akhirnya nyampe ka jauh-jauh ke kanang saung tani ayeuna mah tah. Sok yang di dia cing betah lah, cing betahnya, cing sehat, cing sehat, bugar jasmani, cing baragus, yona naon teh, anak-anak mah, cing baranahan gaya, nah, nyari lah, ta jukut eta mah geus sokang eta, dak pangabukin atuh, nya jukut kasar mah, kalem, sir, ayah di kebon sir, kin orang alanya, siang, pangaresepna eta tuh. Ah, karena jukut pelak mah jukut saya yakin di kebon seueur.
Oh, eh, kesep mamam nanya. Ya pemirsa, urang kembali lagi pulang. Teh, sing luncur lancar, separa sasi. Amin. Genap mencak genap, ya sing janten murang kali soleh lah. Amin. Kayak dede bayi na sehat, ibu na sehat. Ya pileuleuyan, ya ya kandang pamna naon ieu Kang? PDP Jawara Abang. Oh. Geus aya cirian pamirsa PDP Jawara Abang. Di YouTube udah ada. Oh. Di YouTube naon YouTube-na? Sami PDP Jawara Abang. Ya urang di ya di anu priyogi doma mah ka dieu we ka PDP Jawara Abang. Anakna. Tuh pemirsa, urang ngopi heula ya sarjana wumpul itu dua nana kayak jadi resep kana doma sarjana UIN. Tadi teh ngawancara abah we sangu tah sangu ketan sangu beureum beas beureum pamirsa. Beas hitam, beas berem. Beas berem, beas berem. Sarapan, sarapan.